kanon poe nyurut ke gunung gede katingali waktu isuk kuring muka jandela di lebah kidul suka bumi sahanda penana tepi is anu ngaliwat kulonan salabin tanah tesalah kolot bahela mereng arana dua kecap sukar jeng bumi tahsing saja manu ges nginum caina susah mohokan kajen di mana asak kuwa asna suka bumi jendimana asa kuwa asna suka bumi.